atuh nyi. Oh. Naon? Rese pisan geruan teh. Dipan itu aker itu tuh kena makan WC mangpat. Atuh mending gak ada pisang dadag atuh. Cicing we di rumah. Ku ulun. Kerja-kerja tuh ka ditu. Ngaduk ke, naon ke. Aduh, atuh nyi menya aku udah ngaduk. Kieu mau ngaduk mah teu bisa. Nyai mah tak apalna naon, nu penting aya pemasukan dari dapur mah kudu ngebul. Inya. Apal teh ya setoran ye. Atuh kumaha deui mana kitu ge urang teh Kerja ka diuji. ditu. Keur diuji urang teh Diuji nyi. we diuji bari teh ikhtiar. Ikhtiar kamari kan itu geus neangan pagawean tuh ka Pak RT kalau diberet di tangga sumunding. Molor hees we, molor hees. Yang geus keneangan. Nah bari naga. Imah. Ampun teuing. Sugan daek nuna kawin teh. Pagawean mah anggar ieu. Ayeuna aing kudu kumaha nya? Neangan pagawean gitu. Nyek. Kemana? Ih, pancena tadi kudu digawe. Oh, ada mau gawe. Ya udah Jik, Indit mantau ke sana, Jik. Gawe. Nah, aneh geuning aing mah menjigan nu bunga kitu. Indit mantau ke ditu. Kapan Ih, ate? nuhun. Kapan ate mau gawe? Aing mah eueuh mesra-mesrana pisan ieu apa majikan geus. Buru. Mau bade ya ge bade gawe atuh cicing heula Dari mah tuh nggak ada kerjaan ieu, teguna ate. Cara ge mimiti cek urang mah di elus-elus aya nama meni kitu patut. Tenang we atuh kayak geus loba duit mah beda. Iya Jik, mantau Jik. Ih. Kok mantok atuh nyi? Buru. Nuhun bade ieu ge. Meni motah aing mah. Ngarudet. Nu judas-judas kitu. Buru. Nanti balik bawa duit sih banyak. Eta ngamewe HP ti tadi. Kapan ini teh lagi notalin kreditan? Ayo we kreditan tuh udah cekurang segala tang tuh COD kutang COD aing meni pika sebeleun. Nya geus mangkat heula lah. Mun eueuh mesra-mesrana pisan aing mah. Ukurana ieu. Naon eta? Wih. Mangkat heula. Hati-hati ah. Kain genan kitu tak apa lek mangkat meni juga nu bunga Nanti bawa cici sih banyak. nya Si bebek. Beb, sini atuh ke rumah. Salaki aku teh udah mantau sekarang mah. Nggak ada guna ya, diam di rumah ge. Molor sama HSW kerjaan teh. Ini rarudet. Ya, ditunggu. Bacilok ya. Anjing, pemajikan si Jiwo bangun ke bunga. Sininya. Bangun ke beger ya mah ya. Cocokeun saku aing. Si Jiwo na aya, datang nyebut nama kamari mah cenah erek nyaba. Kenapa ya? Ini tak acan datang wae. Kenapa tuh acan datang saja? Neng nungguin cilok. Neng kan kangen. Mumpung salaki Neng nggak ada di rumah. Kerjaan naon deui atuh cenah mau ke rumah. Kaneng teh mau cilok atuh. Cilok kesukaan Neng teh ya. Itu yang bulet-bulet, yang kenyal-kenyal itu Neng suka itu Kapan atuh mau ke rumah? Nanti takutnya salaki Neng teh keburu datang. Si goblok awe biadab salaki keur usaha. Pemajikan atas selingkuh. Awas ku aing sia. Mampus ya lu. Aing geus boga bukti ieu. Ya itulah, terserah aja. PT. biarlah semua Sabenerna si Jiong ka mana usahana ta? Hah?
Si Jiwong ka mana usahana? Tidak aku yakin aya bangsat. Tengekeun. Pamajikanna selingkuh, lain aya bangsat. Hiji wong ka mana usahana di mana ieu ayeuna? Anjing wawaniana eta bangsatnya. Laki wari aya bangsat. Lain aya bangsat lain. Si Jiwong gawena di mana? Pamajikanna selingkuh, kada gitu. Hah? Aya bangsat lauk. Kumaha aing ngobrol lagi kieu. Dan wayahna tong bebeja heula nya, Kak. Ulah wakai yeuh, bebeja yeuh. Papana pamajikanna selingkuh, ulah ka bebeja ka si Jiwong. Heuh. Kalem eta mah urusan kieu ya. Heuh gitu. Aing wayahna rusuh yeuh. Kaluar heula kedeungnya. Pupeujuh ieu mah pupeujuh. Liur ieu euy. Dirasa. Goblok. Pamajikan si Jiwong. Aing ulah bebeja ka si Jiwong. Wah, pasti ada apa dana naonan. Wah, aing euy. Si Jiwong ge bakalan geus indit, aing nginjem duit. Ah, geus anjing ieu mah aing. Oh. Si kunyuk teh cek aing main bebeja tuh. Hah. Ngomong aing dah. Aing mah mawa ka ditu aing mah. Kayak geus datang si Jiwong. Nanti saya becain. Oh, aing khawatir si Jiwong euy. Coba nyebut teh jauh cenah euy. Wong. Cing sabar wong euy. Biadab wanita. Nah, bener gitu teh si budak euy. Aing kaduhung ngomong tadi kasih budak euy. Asal teu waras. Tapi percaya da mah kadengeun ieu lah. Bodo amat. Sopurna mah di bebeja euy, dicilakaeun. Deui rahasiana aya di aing dina HP ieu. Aing balik ah. Tuh aing. Panas main di tadi teh. Tuh tulus deh gawe jaunan teh. Da teu pugu ca aing CRT mah ngabejaan teh. Panas aing geus pamitan ke pamajikan. Anggar we kudu balik deui. Pun teh. Salah si pengek nih. Apana ieu teh? Nah, geus balik deui nya si RT-na teu pararuguh nyebut nama stroke. Heuh, dununganna nu di ditu stroke cenah jadi teu tulus agawena. Ih, aing mah kieu patut pamajikan teh. Ya pan uhun tadi teh cek si RT-na cenah eta nu ngagawekeun ka teh stroke cidul je. Nyidu pondok nya. Saya naon balik deui ka imah. Terus saya ka mana deui? Pan teu tulus gawena geuna. Aluk mah bunga balik deui teh mah kalau kitu patut. Saya hanet nih, tiba garetek ya. Nyon sorangan kan tuh. Aduh. Nyon. Ih, nih, kayak suka nengan deui. Iya sorangan. Ngudetkeun pisan masalah kita hubunganna. Itu nih pada cilok ka dieu. Mana deh? Lah, mereka ditu heula. Ji. Kakara ge kakara. Nya atuh nya ieu aing mun galak-galak teuing. Cicing di luar. Nonton Mas Pedro. Anjir. Ya we zaman naon teuing ya zaman laknat nu kieu mah. Tekop teu gablek duit anjir. Parah teh cara ge ti heula aing jujulan sagarupa munding embe dijualan kabeh. Pake jangawin manehna bager. Pun teh. Nya ujian ieu teh. Nya cobaan nya nahaon ya kieu patut aing ku pamajikan. Mun ieu indah-indahna karekenan 3 bulan. Biar Si kunyuk teh balikna euy. Kau beneran datang. Si kunyuk. Becai. ampun teuing. Ci, Wong, ka. Ampun. Kieu deh datang teh. Beduh, si eta. Ada logo. Banyak rupi. Eta hiji. Op, nyandong ya nya. Nya.
Dalam dunia diciptakan kieu patut. Itu dulu geura. 10 siki manu kieu aing bejad ieu mah hulu. Nuhun. Aya kok kira aing. Ingkokeun gahanteun nuhun. Itu dulu. Ya, Naon? ada berita. Berita naon ieu? Aya berita pokokna mah. Berita naon? Apa? Nu gede. Anu panjang buukna, kebetulan sia. Oh, Martiko. Heeh lah. Piraku maneh teu apa kebetulan serangan? Hah? Apa? Nyak. Dulu. Ciko. Oh, Ciko. Anjing teh si eta. Beja nya, ieu mah beja dibejain deui ka dirinya. Aing karunya ka mah demi naon. Aing mah sing sabar, sing tawakal, sing gede hate. Naon sih teh aing mah teu ngati, sabar sing tawakal sing gede hate. Dulu kalau kan naik deui. Ya. Geus bae dieu bae urang mah, dia mah hese. Ya aing mah teu nawaran diuk. Ya. Pamajikan maneh. Salingkuh cenah ge. Cek aing geunan. Moal jauh. Eta teh saladenge, cek urang geunan moal bet pamajikan aing mah kitu-kitu geunan satia. Satu dulu. Ayo mah mending maneh dibeja kalebek buh ka RT. Apa mah mana we? Maneh. Isi Ciko. Oh. Gimana? Nah, aing udah terpercaya lamun ngadengna nanti mang budak mah aing mah. Teu percaya. Sok ngayang-ngayang, hayang ka pamajikan aing ieu mah nya. Justru eta aing satu pisan. Oh, Geus goblok dah heueuh cai aing. Hayang ka pamajikan aing. aing mah bener pisan. Bener aing tah. Kan maneh siapa geuning? Anjing aya kakaraeun aing mah jalma nu ngaku terang-terangan kieu patut. Nih di alam naon diciptakeun aya nu kieu. Gerak nyawe anjing kalian mah. Justru eta urang oge bingung. Kumaha aing ieu? Aing mah sumpah. Aduh. Ah, sia. Ya. Urang bingung. Kumaha mikirna? Aing mah leuwih bingung mang budak. Ti tadi aing ngomong nu nyambung. Abli lah. Aing urang mah Adim. pagawean mah aya loba aing ngomong. Pagawean. Aduh kumaha Pagawean wong. Duh. Kok. Dia kok. Dia. Aduh kok. Aing geus rudat ya. Bisa duduk tempat saya ka urang heuh. Kok aing buat kot. Tanya aing mah sok, aing mah. Tah, Wae diriungkeun ku aing mah. Aing ditanya da eta mah ceurina. Tanya anjing ku sia. Mana mah aneh. Pagawean kau aing pusing. Aneh. Ayo teh bang ngamejakeun ka sia teh. Yo sia mah. Teu narimakeun. Ya Allah, ya Robi, hiji ge aing geus dieur komun aya 10, bisa-bisa bejad aing hulu. Sede tomat bisa-bisa aing mah. Kok gawat ka dia ya? Jangan nanggap. Untung aing dikersakeunna celina normal. Henteu goblok. Kok kuat ka dieu? Kok. Siap. Anjing. Amun lain goblok aing geus sudi aing barangna. Siap. Mang budak aya di dieu euy. Bobo bebeja moal kitu nya. Ya jadi wong. Mana mau kudu gede hati, pokoknya orang sih sabar, sabar. Anjing. Bejan gitu sih. Dicilakaeun ieu mah ya. Duk, gue urang aya perlu euy. Kok, Han. aing mana? Dia. Es. Dicilakaeun ieu mah ieu mah waras ieu. Heuh mah kadinya lah. Kuat ka dieu kok. Kieu teh. Kok, Udah datang euy. Ieu aing teh tulus mangkat kok eta ngagawekeun aing na setruk. Hidungna pondok. Mun teh di dieu. Mau balik tah mun diandai mah tah lieur ti tadi. Jangan. Naon itu? Naon? hiji wong euy. Yung naon? Ya, Wala gak tinggalin. Lain aya naon aya Pokokna naon. itu kieu. Tak kalah ngadukeun salah rupa teu pararupa cek urang nyebut pamajikan aing selingkuh cenah kok. Ngadukeun naon maneh bedog? Hah? Ngadukeun naon? Pulas. Ya. Ieu mah sebagai balad yang ngobrol jeung balad. Dong sumpah ngapunyakeun ka si ieu. Naon nu karunyana? Pangarunyakeun kunyuk. Ngomong naon dia kasih tuan? Sianya ampun, apalagi dia nya sia.
awak aja jagung badangnya goblok anjing. Ruwet. Sia. Ya. Apaan ohon? Si budak teh ngomong naon? Hah? Ngomong naon si budak? Nyata itu tadi udah nyambung. Aing A, manena B. Aing ngajawab C, manena Z. Teu nyambung. Ari maki. Tuh. Geus geus saha ngalieur aing nyapa aja bae naon? Yo. Anjir cek mana kudu dibejakeun ka si Jiwong. Geus kuain itu Beda bejakeun. naon? Beda ke naon ieu teh? Oh, cek mana kok naon gitu kok? Lain dia si Jiwo. Enggak sok bebejawan nu pugu. Iya tadi nyebutkeun pamajikan aing salingkuh cenah kok. Cek sorangan berarti nya. Cek iya tadi. Cek iya. Bebeja naon si Jiwo? Cina. Beraku. Ayo, balik usaha mah pasti obat duit aing duit. Aing mah. Si Jiwong, iya pedah naon ka urang ieu, didinya ngomong naon? Oke. Yo, mana belum asian si Ciko yo, deun. Si Ciko ek baik ka ente. Itu tadi gitu ngomong. Yo bisi, yo ayeuna geus kieu nya. Aing tadi bebeja ka mana nya? Heeh, tadi bebeja naon cek balikan deui. Aing bebeja ka sia tadi kan. Cek si iyo. Tah buktina aya di si iyo. Geus rudat ngomong aya naon Wong sebenarnya? Sok tadi ngomong naon ka Mang Budak. Bebeja langsung aing teu percaya kana ceuli ieu mah. Ceuli cenah normal. Justru aing teh teu apa, ka dia digeruan ku didinya. Si budak ngomong naon? Apa kumaha apa kumaha cenah bieu pancet sorangan kok. Ngomong naon si Jiwong? Cek. Nah, kakak aneh si iyo mah. Masih bakal ka bebeja. Setuju. Aduh, nasa setuju naon anak. Setuju naon anak. Picilakaeun. Untung bebeja atuh pan kain rahasia. Amin. Hah? Kos. Yo, bebeja naon? Geus kok ngomong we kok ambe teu hese ya aing geus. Puyeng hulu aing ngomong jeung eta mah geuat bebeja. Lipat didinya mah ngomong. Nyeh. Cek aing teh rahasia gane. Cicing. Yo. Yo. Naon tadi naon? Sok ngomong. Hah? Tah. Saya. Ya. Nyai salingkuh cenah. Naon sih salah ngobrol. Tah nu dua ya. Benar. Yo, Neng. Abdi mah nya. Cek si iyo. Tah cek si ieu cenah. Sok naon? Bebeja. Lain maksudna kumaha idinya teh. Tu bisa cekal ucapanna teh. Sok kok. Nih. Kumaha ieu teh? Aing Nanya, ngomong sok ngomong makan gitu sih, ya. Benar. Aing sih. Bohong eta. Bohong. Kok? Hah? Lu benar. Kalau teh ngaradukeun teh aing ieu mah rayan ke pamajikan aing nya. Hah? Setuju aing udah minal ge. Si budak tuh waras. Setuju aing mah. Kalau emang geus rame ieu mah. Sok. Mana ieu nu patut. Aing kok pamajikan batur ngaku. Cing. Siap kok ngomong kok. Nih Ngomong dia nya. ieu mah, Nih. bieur Sok aja. dia diuk nih. Sing benar kok. Tah gitu. Hah. Kok. Sok. Ieu rame ieu cila. Kok. Ngomong. Bukti na cek lima cek. Tah, harita kan ngomong ka mana kieu? Deg. Bejakeun jik ka si Ciwong. Waras ieu mah. Geus kieu wae aing mah. Percaya lamun aya bukti aing mah. Geus. Oh kieu ya Wong, cicing dia kala didinya ulah ka emosi. Cing dak jadi inya mah. Jadi kieu nya. Didinya teh nyaba. Heeh. Aya meureun istri di dia si Ai. Heeh. Kieu Wong, Nya. ngaran awewe nya. Punten Ai ieu mah ieu. Istrinya sabar heula nya. Aing ti tadi ge geus sabar ngaharapan Mang Budak ge aing geus lieur. Geus Mang Budak teu salah. Namanya bertele-tele aing mah teh bener teh. Lain bertele-tele kieu nya. Mana si Neng dihareup. Main teh teu teleponan jeung tukang Simol ta tukang naon eta teh nya Cilo. Telepon. Yo wis cek cina. Bra cewek cewek. Aing kalau bukti gering mulai mah ki mah sudah dikurangkeun kieu batu tuh. Cici mau alah mah. Nya nu bener nya. Tahu wis anjing tah. Oh nya wis. Nya nu bener. Percaya teu moal. Moal aing mah bukti mah. Oh nya geus satu. Aing leuwih milih ieu kene we bukti mah. Jadi bener udah. Aca aing ge. Bener si Ai teh selingkuh. Bener. Bener-bener Cina kumaha aing maneh. Cik maneh cenah selingkuh ini but henteu nah kumaha sih? Ieu ca aing sadareo. Teu wararas ya mah. Teu wararas ya jalma dua ieu ini. Cicing deng itu heula deh. Dengekeun ti tadi aing ngepir ge minta bukti we dengekeun mirujit aing mah. Lamun aya bukti yang percaya. Lain aya bukti, memang aya bukti. Mana? Aya. Mana? Cicing sabar heula nya ngaranna rumah tangga meureun nya loba gangguan, loba Capek aing mah geus sabar geus ripu ku sabar aing mah. Jadi kieu ya. Abdi bade naros Ai. Rumah satu teleponan jeung tukang cilok. Iya. Hah? Hah? Tapi kan itu mah mau jajan, Aa. Oh tuh mau jajan. Jajan kumaha? Pan sayang-sayangan mah mungkin sayang-sayangan jajan seperti itu. Mana buktina?
Pamajikan aing pang solehotna. Mana buktina mana? Lamun bukti ku aing dilaporkeun ka polisi pencemaran nama baik ya. Setuju naon deui? Hah? Setuju naon? Kalau apa sorangan mana yang kejadol ronda sih mah? Pokokna mah ku urang dilaporkeun yang duaan ieu ka polisi ya. Pencemaran nama baik. Heh, teu kadeng. Cicing heula, Deng. Cicing Iya, heula, tinggal cicing ya heula. bukti. Iya, bukti ya. Tak, atuh sing balik ieu mah. Tak. Buruk. Hah? Mau nyarek pesen kilo kikianan patut. Lu bener ya Nyi? Ya tadi ya. Hah? Ayo saya ada yang kena. Paruan. Cicing heula, cicing heula. Baik cicing heula. Liut. Hampun dah ieu, hapunten dah ieu teh teleponan dah big yang Muas merasakeun ke kudu eta ke saya gitu. Cicing. Ayo, Wong, ya bantuan, isi gantung diri. Yuk. Wong, mana? Wong. Nanti rame. San. Cicing heula sabar heula, sabar ngaranna ke rumah tangga teh loba. Wong, si siapa, Wong? Balik. Sebelum bunuh diri. Wong. Bunuh diri. Jongnya balik. Aing mah udah. Gua tetep itu patut karena kena duitan. Naon deui sih? Balik. Balik Injung gara balik. Salah. Neng mangkat. Heueuh nya pan ieu mah imah aing. Neng nu balik heuh cik. Jung balik Asa dosa di dunia. Balik. Balik deh kabeh. Tapi rumah tangga aku. Balik. Ya, bawa bisi-bisi butuh kok bawa. Juk. Aing geus teu butuh. Si siapa, Wong? Sabar tadi ge. Ayo di mana? Balik. Geus tong teh di sendal. Aing mending sadet lampuana ti tadi kabeh. Yo, balik. Aing di dinya tah. Ya, sia mah tong bejakan mah ieu mah rumah tangga batur. Wong. Aduh. Wah ya. Batam, Bang. Tuh bisa nama kitu rumah tangga batur pan dinya sok pipileun wae udahlah. Aing jadi aing kalau jadi pusing geus teu kumaha. Tah itu repot urang ge. Bingung. Wong. Namanya? Aman geus lah, sabar aja urang beuki. Si sabar, Wong. Si kelihatannya. Nyai aduh. Aing teh tega nama sudah nyedemplon. Saya deui aing nangan beut betan kieu aing kumaha deui meunang ieu. Perempuan teh ka kasalingkuh ongko. Padahal mah dibere pondok ieu teh loba duit ame teu kalabur.